Astagfirullah Robi, ieu pesan paket jukut. Bina-bina teh teh. Awas we ku aing oke. Kapanggih mah di rekang ku aing mah teh. Jukut segala kapanggih buat aing gerak jukut mah. Aing kudu kieu. Eh, paket aing ngala ka kebon. Ieu berarti mah ya, ieu kiamat teh. Mang. Hui. Ya pakai jelo, pakai jukut. Tadi aja mana? Oh, tukang paket jukut datang, alhamdulillah. Kang. Hei. Salam. Ya, pakai jukut ya. Musingkeun, musingkeun ting ayo. Sakitu jukut-jukut teh mendingan online atuh, kuasa eueuh di babadeun di kebon. Di pan aing teh kaburu ngarit, hewe konten, apa jukut online. Benar ieu mah kayak nu dieu. Heeh. Ah, masalah Robi, sabaraha 500.000. Wah, aing nya cek aing mah ngala jukut mah berat di dieu ge maneh kudu-kudu ting kana online aing nyanyakeun batur. Eh, atuh kumaha urang we atuh, Pak. Da urang mah meuli ieu lain menta. Heeh, nama. Nuhun nya. Ah. Tos. Tos lah. Oke. Ya. Kela. Ini 2.000. Ada biasanya sok 2.000 di mana-mana ge. Di WC tadi naon bae mamang tadi teh, tinggal ditarik mata. BAB 3.000, BAK buang air kecil 2.000, buang gas 2.000, mandi 3.000, tadi emang abah. Ngan ieu wungkul ya, ieu jeung ieu da ieu mah ngan sakitu sakitu tah, hitutna ge. Sabaraha kali? Hitutna ge laleutik. Teu tarik ieu bareuna ge. Hitut ge 2.000 kaitungna. Ngan 3 kali. Teh geus 6.000-eun. Da laleutik hitutna ge. Eh. Sing leutik ge 3.000, 2.000. Di sabaraha tuh? Atuh teh geus 6.000, 6.000 buang ituna, buang air besar mah 3.000. Salapan. Buang air kecilna tadi ngompol tadi ditu. Saeutik. Tah, da lamun di mana-mana bebe pasti ngompol 2.000, 11.000, terus 10.000-an bae. Ah, aing gila-gila teuing ieu. 2.000, urang kesel kata gua. Ieu alabatan di kota. Eh, ayeuna mah gratis mah. Urang kesel ngadaguan nu ngompol datang-datang. Aing.